Assalamualaikum baraya, sampurasun. Sono abah teh tos lami teu mantun ieu teh. Urang mantunnya kabulan ulah ah kabulan atunya bisi jauh teuing mah naik naon bari naon ke kabulan. Urang ka Surabaya weh, ka Surabaya naik kapal terbang sieun murah gedenya ke barabe jeung jauh deh. Ke baraya ka mana tuh nya? Ka Legok Pego sejalan deh, ka Madinah komo sieun perang. Oke kieu we kieu baraya. Ka Citarum mawa jejer leueur di ka Citarum mah nya, ya bau usum hujan deh. Ulah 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 ka Citarum. Bantuan atuh baraya nya ka mana nya, anu deket-deket ka lebaran we nya. Ka pasar bingung meuli, ka pasar bingung aya naon deui nya di pasar bingung teh komplit teu nya, pada kudu puguh nya rek meuli naon. Kieu we teh kieu baraya. Ka Nyi Ajeng nukeran hayam, ka Ceu Uten rek meuli patin, wilujeng boboran siam neda sihapunten lahir sinareng batin. Tah kitu rupina pantunannya baraya nya. Wassalamualaikum.